Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala sayyidana wa nabiyyana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam madamatis saroja wal baroya walikafatil insi wal jan wa ja'alana fi hadhihi lailatil mubarakah biwalimati maulidin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam ala sabilil iman nashhaduhu wa nahmaduhu ala rasulil mustafa dawil huda wa tibyan wa sallallahu ta'ala ala khairi khalqih Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi alladzina salaku li hadratil irfan wa ba'du. Nasrun minallahi wa fathun qarib wa basyiril mu'minin innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim alla ta'lu alayya wa'tuni muslimin. Qala Allah ta'ala wa biqaulihi yahtadil muhtaduna wa yattaqil muttaqun. A'udzu billahi as-sami'il 'alim minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa qala ta'ala aidan inna allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu nah ngajar dog sing halulang ieu ayat Al-Qur'an dibaca ku Arjuna telaku kana Allah acan. Coba bareng-bareng Allah tak kitu siap ieu bapak-bapak ulah-ulang bae kang bisi kasurupan didoakeun ku kula muga-muga bapak-bapak nu ngajawab Allah usahana sing dilancarkeun amin rezekina sing dijembarkeun
ibu-ibu ge sarwa didoakeun nu ngajawab Allah muga-muga salakina sing balalagur. Tapi lamun hulang-hulang teu ngajawab Allah didoakeun muga-muga salakina sing karawin deui. Amin. Bedas amat. Balikan di bareng-bareng sing kompak siap. Cek log nya suara aing jadi ngageber kieu ya. Listrikna kurang gede di dieu mah meureun. Ari sound system nama gagah ngan biasana ngawawau model kieu teh listrikna kurang naik. Benar? Oh, cek log. Oh, aing jadi balikan di bareng-bareng sing kompak siap. Siap. Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wasallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Allah. Tah kieu akibatnya jika gagal fokus teu. Mohon maaf lahir dan batin ayahanda bunda, bukannya jelek jawab Allah Pak ma, lain goreng ngajawab Allah. Alus ya alus mah, cuma nu leuwih tepat nu leuwih mantap malah akur jeung pangandika Rasul dulur da. Sholawat mah dijawab deui ku sholawat, dijawab ku eta ku tengenahan anjir. Coba bareng-bareng sing kompak. Sallallahu alaihi yo. Ayo hawai. Ibu geus kalahar apa encan? Lapar tante. Sarwa. Hampura ibu bapak segmen belah dia memang Arjuna lain rek ngajak lalagaan Pak. Tapi kulang umajaka sadayana nu hadir di patempatan dulur mari hadirkan Rasulullah di mata kita, hadirkan Rasulullah di hati kita. Sangkan sadayana mampu khusyuk ketika dibaca sholawat kakangjeung. Muga-muga ku barokah sholawat tu dibacakeun berjamaah anu kahiji naon rupa hajat jeung maksud urang sing dikabul ku Allah amin. Anu kadua barokah sholawat nu dibacakeun berjamaah muga-muga jaga di yaumil jaza urang sadayana sing meunangkeun syafaatul uzma daripada baginda Nabiyuna Muhammad. Maka nayu balikan deui Pak sing kompak sing khusus sing fokus kaluarkeun suarana demi kacintaan urang ka paduka Nabi. Siap? Siap? Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi. Urang baca sholawat sipa berjamaah Pak anu malah mandar barokah sholawat sipa nu dibaca bareng-bareng singa jadikeun asbabiah kesehatan lahir batin urang jang bakal ibadah ke Allah amin ya Allah ya Rabbal. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha
wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim yusallim sadayana Allahumma sholli ala Allah Muhammadin wa dawaiha wa Allah abadan liwa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala wa sahbihi sabalikan deui sing kompak Allahumma sholli ala Allah Muhammadin wa dawaiha wa Allah abadan liwa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala wa sahbihi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ashghili zalimin bidzalimin Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ashghili zalimin bidzalimin wa akhrijna min bainihim salimin wa ala alihi wa sahbihi barang bidzalimin Allahumma sholli ala wa ashghili zalimin Allahumma salli ala sayyidina wa ashghili wa akhrijna min bainihim salimin wa ala alihi ajma'in sallallahu rabbuna ala nuril mubin Ahmad al-Mustafa sayyidil mursalin wa ala
sahbihi ajmain wa ala alihi wa sahbihi bareng sadayana sing kompak sallallahu ala nuril mubin ahmadal mustafa sayyidil mursalin wa ala alihi wa wa ala alihi wa sahbihi Allahumma salli wa sallim wa barik. Yang ngomong-ngomong siap ngadengikeun ceramah namung setengah jam siap sajam 2 jam siap 3 jam nepi ka subuh nya da aing teh alabatan wayang golek merenannya tapi terus terang padina ye kesempatan ieu kaula ngaraoskeun bingahan nu kagiri-giri bingahan nu amar watasuta gunung Himalaya ageng-agengan manah kaula dina peuting ayeuna anu ngajadikeun kabungah pikeun kaula ninggali antusiasna urang dieu kana pangajian sangat luar biasa. Alhamdulillah bawaning luar biasa serentak kompak kabeh ngajawab ketika saya lontarkan satu pertanyaan tanpa musyawarah. Ternyata orang dia mah sanggup ngadengikeun pangajian ti kaula mulai jam sakieu nepikeun ka subuh. Alhamdulillah. Emang serius siap nepi ka subuh siap? Siap nepi ka subuh siap? Mangga bapak-bapak jeung ibu-ibu di dieu darariuk nepi ka subuh. Ya kula marek balik atuh mah doakeun we ya kulana sing cager. Amin. Ya Allah ya Robbal. Namung tipayun anu puji sim kuring dipihormat kersana para alimil ulama, para kiai, para ajengan, asatidah teristimewa al mukarram setempat kersana Abah Haji Hasan di dieu sebagai sohibul wasilah tiasana ieu kula silaturahim jeung orang dieu. Oge para kiai anu pangapunten teu bisa disebutkeun ngaranna hiji-hiji dibilang saurang-saurang anu sami tokoh agama khususna anu aya di wilayah kampung Cipicung ieu. Biasa we atuh mah ulah molotot anjir aing mah garalak di dieu mah. Heueuh eta maksudna Umi. Intina mapa urang duakeun heulaanan ye guru-guru urang sadayana sesepuh urang sararea para kiai para ajengan asatidah khususna nu hadir di patempatan ya Rob mudah-mudahan aranjeunna sing diparanjangkeun umurna amin sing dicager-bagerkeun dohir batinna digampilkeun milik rizkina dibarokahkeun ku Allah ilmuna soleh-solehah para putra sinarang putrina husnul khotimah dina nalika wafatna ya Robbal. Oge tengkakantun aparatur pemerintahan minal adnal wilayah ilal a'lal wilayah dari mulai bawahan nepikeun ke atasan Bapak RT kali Bapak RW na Bapak Kades saumpamina aya hadir Pak Kadesna hadir Pak Jarona sumping. Alhamdulillah urang duakeun kurang sadayana ieu Pak Jaro anu hadir belah mana diukna dirompokna doa amit-amit haram jadah doang aing ditipu kenai Jaro anu keur aya di imah sing cager amin ya Allah ya Robbal.
tong dicocok atau operator sound system cicing dia tadi dinya ya orang doakeun lah tukang sound system atau khusus ya mudah-mudahan ya Allah tukang sound system sing arah sub surga jeung sound system nah make seuri amin kitu engke urang nabeh maulid di jero surga amin ya robbal tekakantun ibu kali bapak sadayana anu hempak merbayak sadi ieu patempatan kalayan sadayana ridalillahi ta'ala ngalengkahkeun dua sampeana ngepatkeun dua panangana hadir di ieu majelisna Allah tujuan tiada lain dan tiada bukan kula yakin pa bapak jeung ibu hadir ka ieu patempatan tangtos kabeh pada boga tujuan anu mulia bener tah henteu Bu leres kitu paleres maaf tingali heula ka hareup urang lempengkeun heula iktikadna Kang sabab teu saeutik jelema berbondong-bondong datang ka pangajian ditanya ngajawab nama arek ngaji ditaros nyawalerna Pak bade ngaos tapi fakta jeung kanyataanana ala kadar ngedalkeun panasaran doangan Pak tibang hayang nyaho nu mana si Arjuna teh Ari Sugante Arjuna teh jangkung badak air kutuk teh sagede leunca kajen nyamaknya letik oge nu penting mah hirup bener teh letik oge ari dicocok bae masuk ngagedean betul teu tingali ka hareup maaf hiji urang ka dieu teh dulur sejaha yang menangkeun ridho ti Gusti menang rahmati Gusti malah mandar hayang menangkeun magfirah ti Gusti ngalangkungan syariat tolabul il mudah-mudahan salengkah saparipola sabobuat saigel sapihanean hiji sing jadi kiparat kana dosa perdosaan urang sadayana amin nu kadua dulur langkah pengorbanan perjuangan urang sadayana umi nu saperti kieu ye mudah-mudahan diri urang keluarga urang lingkungan masyarakat urang beh dituna bangsa negara Indonesia anu tercinta ieu salalawasna mudah-mudahan masing aya dina lindungan Allah Subhanahu wa taala amin amin ya robbal anu terakhir urang menekungkan Maha Agung mujabratakallah yang masuk mah ya Allah ya Robbana muga-muga naon rupa nu geus dikorbankeun ku urang sadayana timulai harta hartita nagi katut emutanana demi suksesna ieu acara ya Allah boro-boro di akhirat di dunia keneh Gusti ku Gusti sing buru-buru dibales kalayan balesan anu manglipat-lipat ganda amin amin ya Robbal ayeuna mah urang dorog-dogkeun bae ngajina Kang ngan hampura ieu Arjuna jigana ceramah moal kuat lila kulantaran kadenge ku sadayana ieu tenggorokan kula nuju kaayaan radang garis miring serako saeutik jadi kula ceramah naoge mah pa arek singkat padat melekat dan nu penting urang mah balik mawa ilmu nu manfaat tu cana naon geus kana lebohkeun pikiranna teh amit-amit aing ibu bapak jamaah anu dimuliakeun ku Allah singkat kata singkat cerita tingali ka hareup ieu menit anu paciwit-ciwit poe anu patele-tele minggu anu patunggu-tunggu bulan anu paantai-antai tahun anu pauntun-untun Lengit menit datang jam, lengit jam datang poe, lengit poe datang minggu, lengit minggu datang bulan, lengit bulan datang tahun. Teka rasa pak dari tahun ke tahun urang sadayana ku Gusti Allah masih kena dipercaya dititipan umur sampai saat ini Kang gening teka rasa urang bisa nincak deui karena bulan Rabiul Awal meureun lamun cek bahasa orang dieu mah bulan mulut bari ngayakeun peringatan Maulid Nabi. Alhamdulillah
peringatan Maulid Nabi terus terang Pak diayakeun lain di Doangan, lain di Kabupaten Serang Unggul, lain di Banten, bahkan bukan hanya di Indonesia, kung salam dunia yang notabene ahlu sunnah wal jamaah ketika datang bulan Rabiul Awal kompak serentak kabeh mengadakan peringatan Maulid Nabi. Alhamdulillah, dengan harapan teu aya sanes lintang ti kajaba menangkeun syafaat ti baginda Nabi. Amin amin ya robbal. Cuma aneh bin ajaib Kang, peringatan Maulid Nabi diselenggarakeun di mana-mana, kiwari loba jelema calanana cingkrang katempona janggotna kur 7 doangan, manehanana berani mendeklarasikan bahwa peringatan Maulid Nabi ieu hukumna adalah haram. Rajaban anjir eueuhan euy ngomong atuh Kang da moal paeh moal muludan rajaban haulan tahlilan jeung tahlilna diharamkeun ku seta Pak. Goblokna nate bisa ngacak-ngacak proyek kiai doang itu lain esok pikir Pak muludan haram rajaban haram jeung tahlilna dibeakeun ai kiai gawe naon. Tapi maaf Kang hampura umi jang bahan pola pikir ngaji urang penting ayeuna lain kadinya arahna. Coba pikir kurang bulak-balik papai rasa-rasa cacak-cacak peringatan Maulid Nabi masih keneh rame di mana-mana, di Kaler, di Kidul, di Kulon ngayakeun peringatan Maulid Nabi, bahkan di Batur mah nepi kawani ngundang mubalik kondang, di Bandung ngundang Ustad Hariri, di Jakarta ngundang putra almarhum Kiai Haji Jainuddin MJ, di Sukabumi ngundang Kiai Haji Jainuddin Mencret. Pengajian di gemor-gemor di ditu di dia Kaler Kidul Kulon Wetan ngayakeun peringatan Maulid Nabi, tapi maksiat akhir zaman Pak teu eureun-eureun, cacak-cacak muludan masih keneh aya. Komo lamun muludan di tenang, ini ujian. Muludan rame di mana-mana dulur geuning tawaleh nu ngomongkeun batur teureun eureun, nu mabok teureun eureun, anu judi beki para kalah kalumpat kana slot, cacak-cacak muludan aya keneh komo lamun muludan di muludan rame di mana-mana dulur nu nembongkeun aurat teureun-eureun dulur, bahkan ruang riung teu pararugu ngarentenkeun anu trending nabang emok beki parah. Betul, cacak muludan masih kene aya, komo lamun muludan dieuweuhkeun muludan ieu kukula pamaaf di survei nu hadir ternyata lolobana mah ibu-ibu. Alhamdulillah, berarti pangantusiasna ngaji maulid teh ternyata di kampung Cipicung ieu teh Cipancung otomakeen biasa we igaralak amat orang dia teh Ci atupan nu ceramah teh orang Pasundan ieu teh tong dibentakan teuing reuas aing dibentakan mah sia bisi keuna mental aing bisi kalongeun sadewe. Pak Bu anu kompak di dieu ternyata kebanyakan hadir nama ibu-ibu anu ilu muludan, tapi aneh sok aya paribasa alabatan kieu Pak.
padudan udud padudan aduh cemimin ayah sorry min lain mimin iya Kang maaf bisi pamajikanana mimin itu Amerika lah bisi kasinggung maaf kurang ganti ngaran we atuh mah Arjuna ceramah pulang ceramah belum pernah meninggalkan jejak ada jamaah yang tersinggung Pak makanya ganti ngaran mi sepakat kokom ngaran kokom di Cipacung oh Eti Ana Nunung Maimunah moe maneh oh aing mah kagala aya atuh da janggeus urang ngaran zaman baheula we ngaran legend Pak ngaran legend moal aya seperti dulu di zaman kerajaan Majapahit aya ngaran awewe teh di antarana tina Dewi ngaran Dewi aya di Cipacung ngaran Dewi aya lah Sinta Santi Maisaroh Moesirah aku aing mah sagala aya bisi pi omongan geus tong di ngaranan ameh aman hampura cemimin nu pangheulana di absennya didoakeun ku kula entong kasinggung didoakeun cemimin sing panjang umur ila yaumil kiamah amin kiamat jelemak pareh kabeh atuh cemimin di Cipacung celengak celengok keung sorangan cemimin sing berkah dunia akhiratna amin ya roba tong di ngaranan ameh tepi omongan dengekon oh ngapain mikna yo padudan udud padudan aduh ibu-ibu orang Cipacung aduh balalager aing mah nu nyawer di dieu mah deui teuing aya nu nyawer moal di dieu oh aya oh maksakeun aing sarak oge padudan udud padudan aduh ibu-ibu orang Cipacung anu balalager naik taksi kehujanan muludan rajin muludan aduh ibu-ibu orang Cipacung anu balalager kasalaki mah tetep ngalawan akur pak akur cocok emang di dia aya nu sok ngalawan kasalakina aya saeutik loba tiungna nu warna kumaha aya nu curhat ungu ieu kula hayang nanya ka ibu-ibu bu ibu aya ibu araraya buaya maaf bunda jawab yang jujur ibu sok seuri tara kasalaki seuri ustad mun salaki bogaan duit giliran salaki tegablegan duit mah boro-boro hayang seuri monyong alabatan asepan komo salaki nete semplek nincak semplak usaha kaditu kadieu hararese nu nagih rabeng budak beuki mewek bang emok dararata wah aing curiga aing di dieu emang di dieu aya nu sok pinjem duit ka bang emok aya nu sok pinjem duit ka bang emok aya
ngaku atuh naon hesena jeung naon salahna deui nginjem duit ka Bang Emok bari oge ibu bener teu betul peperening dulur teu daekeun nulungan tatangga hare-hare betul beda jeung urang kerjaya beda jeung urang keur loba duit boro-boro dulur tatangga ge mepet-mepet bae ngaku dulur betul giliran urang loba pangabutuh teh semplek dincak semplak beulieun loba duit teu boga boro-boro tatangga dulur ge sok pura-pura teu wauh betul untung ada Bang Emok betul hidup Bang Emok goblok bener beki kapanggih ku aing sugan teh cenah Arjuna terek ngadukung bae edan Bu Pak ya diam bae bapak-bapak pugus sarwana dia nu ngijinan nginjem duit ka Bang Emok ka pamajikanana haram jadah doang seolah-olah awewe nu salah teh pugus sarwana betul Bu hampura Pak maaf Bunda anu cek Allah haram dina Al-Quran malah termasuk kategori ribawi ye diantarana transaksi riba nu dilakukan ku Bang Emok jeung reng-rengan mah cek Allah dina Al-Quran dulur wala takulur riba omat ulah wani-wani ngadahar barang riba Pak cek budak santri dina eta ayat ayah haraplah disebut nala nahi keluar kaidah usul fikih al aslu bin nahyi litahrim nganatijahkeun dina eta ayat dulur ternyata transaksi riba rek Bang Emokna rek koshipana rek bangke atau bang kelilingna eta hukumna haram jeung Tutup silih harewas paruk teh kadange meureun ku aing majarkeun teh ari butuh hukum teu bisa dikalah ku pangabutuh sekali haram tetap naon untungna urang nginjem duit ka Bang Emok maaf Pak naon untungna urang ngijinan nginjem duit ka Bang Emok ka pamajikan eta ya Arjuna ceramah moal waka make dalil Al-Quran hadis Nabi ijma ulama komo nepi ka kias urang make dalil akli we pacek tauhid mah lamun cek bahasa orang Cipacung urang make logika we heulaanan saya tanya mohon jawab bareng-bareng dulur Arjuna orang Cipacung lamun urang nginjem duit ka Bang Emok gedena 1 juta rupiah ku Bang Emok dibikeun 1 juta apa dikurangan oh nyahoon bener tuluy giliran urang mayar ka Bang Emok kudu lempeng 1 juta apa kudu dileuwihan lamun nginjem dikurangan eta lamun mayar dileuwihan eta lamun nginjem eta lamun mayar lamun nginjem mayar kabeh ngomong lamun nginjem di eta lamun mayar di mohon maaf Bapak Ibu sengaja Arjuna ulang-ulang Pak sugan we tembus kana jajantung parat kana hati sanubari dibuka mata hate ku Allah geus nyaho kana hukum ku Allah dibere taufik jeung hidayah amin ya Allah ya Rabbal mohon maaf yuk urang tapakuran nginjem dari mana dikurangan mayar kudu ngaleuwihan kalau memang prosedur na Bang Emok teh alabatan gitu Pak atuh datang Bang Emok ka Cipacung teh nulungan apa nyekek nguntungkeun apa ngarugikeun atuh lamun geus sadar dulur Arjuna orang Cipacung ternyata datang Bang Emok ka Cipacung teh lain nulungan bukti namanya kek lain nguntungkeun fakta nama ngarugikeun atuh lamun datang di Bang Emok ka Cipacung mending diantep apa diusir antep kenapa usir
mantapkeun apa usir orang Cipacung siap usir Bang Emok siap Cipacung siap bersih tina Bang Emok siap takbir lah ibu-ibu Allah siapa panggil ku aing anjir masa Bang Emok unggul anjir di dia aduh ya Allah aing kumaha teh ya nasabah unggul jadi di dia anjir baik iya Arjuna ceramana peres kajen ceramana peres gaskeun bae gaskeun moal nanaon moal pondong moal ngadak moal mere berkat astagfirullahaladzim cilaka aing ceramah di dieu mah ya Allah ceu aing teh moal mebes Bang Emok kanu kieu ikulah hayang nginum heula kajen ya Allah mun eueuh nu aneh herang duana wios nya nyuwunkeun heula doa ti sadayana Bapak Ibu rehna insyaallah ieu kaula arek ngalaksanakeun nginum mudah-mudahan sing salamet ya Allah bismillahirrahmanirrahim tiis anggar tiisnya lain ari sugan teh panitia rek ngarti ngadenge Arjuna serak teh atuh cocok nage ame haneut mah susu jahe gitu. Hampura panitia lain nyindiran ngabejaan nyaho atuh di mana-mana sok dibere piraku di Cipacung henteu amit-amit sanes nyengir mikir ampura kang eueuy campur heueuh bagaimanakah aku kan betah ceramah di sini saja aku susah gelisah jangankan menjamuku dengan kue kesukaanku secangkir susu pun tak tersedia ampura kang kumaha we Arjuna manu penting mah hasil nggak serius orang ngaji deh kembali ke lab susu jahe ya kunon jadi kieu ti koronya susu jahe ampura kang ulah dianggap heureuy serius berarti neangan kembali ke lab susu jahe oh iya ti koro jadi kacau kieu susu jahe buru neangan urang ngaji kembali ke lab nepi ka mana tadi ngaji lah eta mah atuh lain ngaji iklan sakodong nepi ka mana tadi ngaji inget kene ka Bang Emok inget kene emang moal nanaon di dieu ngabahas Bang Emok moal pi omongan moal loba nu kasinggung moal serius moal nanaon lamun dibahas moal tapi ya Arjuna rada melang namah lain kunanaon pa daripada bisi loba nu kasinggung mending keneh urang baca kateranganana babarengan yuk urang baca bareng-bareng yuk sok tuturkeun ieu kula ieu ngomong bismillahirrahmanirrahim awas nu teu maca eta nasabah Bang Emok aing nyaos ya ayo bismillahirrahmanirrahim diriwayatkeun ti sahabat
Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu annahu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza dhahara ar-riba fi qaryatin faqad ahallu li anfusihim adzaballah hartina saur Kangjeng Nabi idza dhahara bila mana terang-terangan naon euy ngomong kabeh naon euy ar-riba transaksi bank emok di mana euy fi qaryatin di kampung Cipacung faqad ahallu maka nyata eta orang Cipacung sarua jeung mancing liang pusihim pikeun diri pribadina kana naon euy adzaballahi kana siksaan Allah kana siksaan Allah kana siksaan mohon maaf Pak ieu katerangan dibaca bareng-bareng kalayan eces turjentre dulur dan mungkin ini akan mampu menjawab salah satu pertanyaan ketika dilontarkan kenapa bencana semakin bertubi-tubi diturunkan ku Allah di dunia kene khususnya di Indonesia mah tsunami can anggeus geus disusul deui ku longsor can anggeus susul deui ku banjir bandang banjir can anggeus mulai gempa di mana-mana naudzu dan ternyata susu jahe pun datang tuh aing mah Kang heureui Kang aing mah dipotong wel aduh aduh piomongin aya di nu meula kajeun ya Allah panas kene sabar Gusti ya Allah didoakeun ieu nu mere susu jahe ku Allah sing diberkahkeun usahana kok mau lamun jeung udud nama ya aing geus ngarampok bae di panggung teh kembali ke lab saya akan ingatkan kembali eta ge suga nepi berita na ka dieu nepi informasi na ka dieu Pak maaf beberapa bulan ke belakang mah 5,8 magnitudo kedalaman 10 km ternyata mampu memporak-porandakan bumi pertiwi Nusantara anu tepatna di Kabupaten Cianjur anu titikna di wilayah Cugenang Pacet dan sekitarnya nepi teu ka dieu berita gempa Cianjur nepi informasina nepi ka dieu nepi keung teu hariwang teu sieun teu Pak maaf gara-gara gempa Cianjur ya Allah banyak orang tua yang kehilangan anaknya anak yang kehilangan orang tuanya suami yang kehilangan istrinya begitu pula sebaliknya Pak Kiai loba nu jadi korban pondok pesantren raruntuh santri loba nu luka-luka bahkan teu saeutik santri anu wafat inna lillahi wa inna ilaihi hampura Pak Cianjur boga slogan kota santri kenapa sebab di Cianjur loba pondok pesantren ana loba pesantren berarti loba nu ngaji loba nu eling bener teu leres teu Bu
tapi ku jisim kuring dipikir dibulak balik dipapai dirasa-rasa ternyata lamun Allah geus ngalungsurkeun musibah mah tepilih bulu dulur rek nu sok ibadah rek nu haram jadah rek nu sok syukur apa rek nu kupur rek nu sok maksiat ataupun nu taat ternyata lamun musibah geus turun kabeh merasakan penderitaannya. Betul Pak? Makana kula rek teu ambek kumaha rek teu kesel kumaha rek teu haneul kumaha mah ketika aya jelema dipapagahan ku kiai ku ustad ku ulama bahasana kieu Kang ulah kitu atupan eta teh haram ibu teu meunang kitu atupan eta teh dialarang ku Allah dulur teu meunang kitu atuh bisi diturunkeun musibah bisi dilanat ku Allah bisi diadab ku Allah kumaha ngajawabna lah kiai masing-masing sing we hirup mah atuh aing-aing kiai-kiai sok aya nu ngomong kitu sok aya nu sok ngomong kitu aya lain aya Kang loba masing-masing we kiai hirup mah aing nu mabokna kunaon kiai nu liurna aing nu masang judi salot kunaon kiai nu stresna aing nu nginjem duit ka Bang Emo kunaon kiai nu riweuna ngilu mayaran leuheung sok aya nu ngomong kitu sok aya nu sok ngomong kitu aya masing-masing we kiai hirup mah masing-masing mah bejakeun ayeuna mah jawab lamun geus nyaji model kieu barokah maulid sok patembalan nu sok ngomong kitu dengekeun ku dia tolol make tolol emang dia nu mabokna dia nu judina dia nu nginjem duit ka Bang Emokna dia nu tilok ngajina dia nu maksiatna tapi dengekeun ku dia haram jadah make haram jadah nu kadua mah apa lamun Allah geus nurunkeun adab jeung musibah lain dia wungkul nu bakal ngarasakeun penderitaanana tapi kabeh bakal ngarasakeun penderitaanana. Betul? Jadi marolotot ke aing kieu ya. Bu, Pak, hampurakan lamun kiai mamagahan, ustad mere nasehat, kiai nyeramahan, lain nyewa, lain usi, lain fanatik, justru dedeh jeung nyaah, Pak. Lamun ku kiai teu dipapagahan, lamun ku ajengan teu dielingan, rek ku saha deui rek ka saha deui urang muntang hirup anu aya kaitanana jeung syariat mah. Lain betul-betul pugu manehna. Pak, Bu, carita leutik aya ibu-ibu keur nongkrong di hareupeun teras imah. Keur ngeunah-ngeunah tiba-tiba jeletot teh kana bujurna eta duburna dikodok ku si eta ibu. Ya Allah, pas dicabak teh ternyata aya bentol. Pas begitu dicengkatkeun leungeunna si mana horeng aya sireum beureum nyocok kana dubur nyocok kana los. Eta si ibu ambek marah karena eta sireum beureum ku si ibu sireumna dipaehan sia nyocok kana bujur aing dubur aing jadi bentol gara-gara dia. Beres maehan eta sireum red ka belaka tuh ningali sarang sireum anu sakitu gedena dipinuhan ku penduduk sireum. Eta si Ece ningali kandangna langsung teloba tatanya jeung teloba omong gidi ka dapur mawa paneker atawa korek. Eta korek disunutkeun kadinya bari make lamak anu make bensin jegur paeh ta eta jeung kandang-kandangna hancur padahal mah nu nyocok nama hig nyocok nama hig artinya apa Pak? Boleh jadi nu mabok nama saurang, boleh jadi nu judi nama saurang, boleh jadi nu nginjem duit ka Bang Emok na saurang, boleh jadi nu masang selot nama saurang, boleh jadi nu maksiat nama saurang, tapi lamun Allah geus marah kabeh bakal ngarasakeun penderitaan anak. Naudzubillah. Hebet. Ieu moal naon peureuh moal.
kajeun dah saperes-peres naga orang wetan moal karasaeun ku orang dieu. Benar, betul. Kenapa bencana ini semakin bertubi-tubi, Pak? Coba tanya Mang Ebit. Ibu tahu Ebit, Bu? Saha? Weh gaul siapa? Nyawa Ebit ya ade. Aduh, aing bapak kolot aing nyaho Ebit ya ade di dieu. Atuh ayeuna mah nini-nini ge nyaho Sherlock. Rupa-rupakan kieu. Bit. Yuk. Kenapa bencana semakin bertubi-tubi? Ebit menjawab, serak-serak ge eta Ebit maksakeun mah. Cek Ebit kieu Kang. Barangkali di sana ada jawabnya. Mengapa di tanahku terjadi bencana? Mungkin Tuhan sudah bosan melihat tingkah kita yang selalu salah dan bangga dengan dosa-dosa, atau bersama dengan kita. Coba kita bertanya pada rumput yang bergoyang. Tapi kan itu jawaban Ebit, Pak. Bu, oi, itu jawaban Ebit. Coba tanya kena Kangjeng Nabi, ya Rasulullah, kunaon atuh ieu musibah teh diturunkeun ku Allah di dunia kene. Rasul geus mere informasi beberapa abad yang lalu melalui haditsna anu tadi dibaca babarengan. Sok tanyakeun, aplikasikeun pakai bahasa orang Cipacung. Ya Rasul, kunaon panjenengan ieu teh pangwalerkeun, ieu teh kunaon bencana diturunkeun bae ku Allah. Rasul ngajawab, hei Arjuna, hei bapak-bapak orang Cipacung, ibu-ibu nasarwa, ibu-ibu orang Cipacung, dengekeun cek Nabi, idal doharo lamun geus terang-terangan, lamun geus bungkeulekan, lamun geus dohir, naon arriba, jelema tuturubun kana riba, tuturubun ka Bang Emok, tuturubun ka Kosipa, tuturubun ka Bangke atau ka Bang Keleleng. Ayeuna memang nuker trending teh Bang Emok, Pak. Ngariung eta teh lamun teu poe Rebo, poe Senen mun teu salah eta. Bener tak? Bener. Oh benerannya, oh beneran berarti nya. Oh ngariung eta teh Kang can datang saurang candi mimitian. Lamun geus kumpul KB mulai tidinya dicokotan KTP na didata heula, Pak. Geus kitu langsung kumpul KB pembaiatan diangkatkeun leungeunna KB bareng-bareng. Aku berjanji akan bayar hutang tepat pada waktunya. Jika tidak tepat maka sertifikat rumah atau tanah diambil. Al-Fatihah. Ayeuna geus mulai rame bungkeulekan model kitu, Pak. Sabab Bang Emok geus jadi virus masyarakat, marak merabak mewabah menggejala ka pelosok-pelosok, Pak. Ya Allah ya Robbana. Yeuh, aya di Cipacung aya nu terang-terangan model kitu aya. Aya unga badag. Naon sih ngabadag teh? Loba ngabadag kitu amat bahasa aya gila ieu haram jadah benernya. Di dieu tos seueur anu bungkeulekan model kitu seueur. Loba ngabadag. Maaf Bapak Ibu, berarti ieu geus asup kana kategori faqad ahallu li anfusihim adzaballah. Sarua jeung eta warga Cipacung mancing kana naon? Adzaballah, mancing kana gempa bumi, kana tsunami, kana banjir bandang, kana longsor. Adzaballah, kana siksaan Allah. Naudzubillahi min. Ayeuna Arjuna tinggal nanya ka dulur-dulur kula orang dia ye, dulur orang Cipacung, hayang teu ieu Cipacung ku Allah digempakeun cara di Cianjur. Hayang teu ieu Cipacung ye deket ka laut belah dinya, Pak, terjadi di tsunami cara nu geus ye kabeneran nepi parat ka Cipacung caina. Hayang dikitukeun ku Allah. Hei,
orang Cipacung hayang tah henteu tengah peuting keur sarek ngajajempling tiba-tiba Allah nyintunkeun angin puting beliung disapukeun kabeh imah anu aya di ieu kampung Cipacung kabeh pendudukna jadi korban hayang dikitukeun ku Allah hayang minimal orang Cipacung hayang tante disiksa ku Allah kabeh dicabut kabarokahan hirupna hayang dikitukeun ku Allah hayang lamun bener henteu lamun bener embung maaf Pak jawab sing jujur pertanyaan anu terakhir mah kudu dijawab ieu teu meunang henteu rek nginjem duit deui moal ka Bang Emo moal Ustaz panae namakeun ngaji Bu Ibu hampuran nyamannya dah kumaha atuh katerangan kudu ditepikeun bener teu piraku disumput-sumput Kang da Arjuna ge jauh ti ditu ka dia lain ngadon hayang disengseureikeun tapi hayang manfaat Pak bener tah henteu sugane aya geus ditepikeun mas sedikit banyaknya urang punya antisipasi geuning ieu teh dampakna maaf Pak dampakna nu paling bahaya Pak dampakna nu paling bahaya Bu Imam Ghazali nu nyariosna ye cek Imam Ghazali barang haram lamun asup kana jero beuteung urang maaf dampakna teh mawa qoswah kana qalbi mawa teuas kana hate Pak Arjuna rek make tamsil saeutik maaf coba pikiran Pak kunaon urang ngadenge adan ogah-ogah teuing arek kacai teh ogah arek kacai teh kirang bara berjamaah mah di masjid da kula yakin kana kailmuan bapak-bapak bahkan ti budak pasti geus nyaho kana pahala berjamaah bener Pak boro-boro dina pahala nak ngalengkahna ongkul urang arek ka masjid tujuanna salat berjamaah geus jadi kiparat dosa Bapak kula yakin kade nyaho eta kana katerangan tapi kunaon ogah-ogah teuing Pak waktu pengajian rutin padahal Kiai programkeun pengajian rutin saminggu sakali dina saminggu eta ke 24 jam waktu nage maksimalna saja minimalna setengah jam bener tah henteu tapi kunaon ogah-ogah teh ngaji rutinan teh Pak ngaji mingguan teh menang males-males teuing alasan capek teh tunduh teh cangkel teh rek lalajo teh rek nempo persib teh pokona mah jampe kedul kabeh dibaca atawa ngaji ku ngajina bahkan ngaji nage deket kiai na nepikeun ka kadenge jentre capetangna kiai ketika ngabahas Al-Qur'an jeung tafsirna ngabongkar hadis jeung mustalahal hadisna ngabuka fikih jeung usul fikihna tapi kunaon menang ogah-ogah teuing Pak ngaji teh Pak menang teu nepi kana hate Kiai nerangkeun siksa nerangkeun adab Allah nerangkeun seremna dina neraka kunaon teh aya sentuhan joro-joi sieun we ku Allah teh kunaon menang eueuh sieun ku Allah teh padahal urang teh teu daya teu upaya ajengan keur nerangkeun surga nerangkeun nikmat surga nerangkeun talaga kautar wedadari nerangkeun keagungan Allah kunaon dina hate teh teu aya sinar nepi ka semangat ibadah ka Allah kunaon atuh paha teh urang teh aya naon ieu teh dulur hampura Pak ulah waka nyalahkeun ka batur introspeksi diri heula bisi loba teuing barang haram asup kana jero beuteung urang dampakna mawa teuas kana hate mawa kendor kana ibadah mawa kendor kana ibadah naudzubillahi min Bu Ibu tong galak teh ibu-ibu mah Ibu aing ngeri beuheung ngaji teh kieu nampo ka dieu ieu bisi amakeun cenah itu wae licik nampo ka dieu ieu sieun amakeun licik ka ditu bae Bu maaf kunaon lamun urang ningali tatangga aya kamajuan kadang-kadang setan euteup dina hate sok nitah panasebaran mah lah kadang-kadang sok aya bae bener mah tatangga ningali ayeuna kabeuli termos anyar kunaon hulu si ece anu ngagolotrokna tatangga kabeuli kulkas anyar na si ece nu paranas tirisna kata tatangga kabeuli mobil anyar oh nasi makalah naik mobil ambulan kunaon atuh mah ieu teh kadang-kadang sok ngaheab wae hate teh maaf mah ulah waka nyalahkeun ka batur introspeksi diri heula bisi loba teuing hak batur atawa loba barang haram anu asup kana jero beuteung urang dampakna mawa teuas kana hate efekna ningali batur maju lain bungah nu aya ge kalaka susah naudzubillahi min Pak
diam-diam bae pugu dia sarwana oge. Kunaon Pak boga pamajikan teh bandal-bandal teuing. Tadi cek Bapak kompak kabeh sepakat di dieu loba nu ngalawan bae ka salakina. Bahkan nyebutkeun hampir kabeh berarti 99,99999% sok ngalawan. Nya kunaon atuh sok ngalawan bae ta pamajikan? Boga pamajikan teh noyot-noyot teh geus teu boga rasa era ku salaki padahal maaf tugas pamajikan ka salaki kuduna dawamul haya kuduna langgang isin ku salaki teh tapi kunaon Pak pamajikan yang hareupan salaki geus teu isineun hitut hareupeun salaki geus teu eraeun cileuh naplok dina panon sagede bodrek teu eraeun wai hareupeun salaki teu eraeun kunaon atuh Pak pamajikan teh culanggung teuing sakalina romantis jeung akang di kamar sare duaan satu simut berdua cekup pamajikanana hitut kat gugurubugan salakina teu bisa kukumaha kunaon atuh bandal-bandal teuing nyakang boga pamajikan teh sok ngalawan wae sok nganyeri wae sok culanggung wae maaf Pak ulah wakanyalakeun ka pamajikan introspeksi diri heula bisi kasab urang kotor urang loba teh nganapakan pamajikan tina ladang nu diharamkeun ku Allah Pak dampakna pamajikan teh teuas hatena efekna jadi awewe anu durhaka kanu jadi salakina puas Bu bapak-bapak jadi melotot ka aing Bu Ibu ya Arjuna arek amanah ka ibu-ibu rek didengekeun apa moal rek diamalkeun apa moal Ibu urang hargaan salakiyu urang hargaan salakiyu catat ya amanah ti Arjuna Bu teu pirakur aya 2 Ibu nu kahiji omat teu meunang barang penta kanu jadi salaki di luar batas kemampuan seorang suami catat eta Bu lain betul-betul pugu dia korek ka pamajikan betul Bu Pak lamun awewe loba kahayang wajar ngaranna ge awewe betul Bu lamun teu bisa nyumponan kahayang pamajikan minimal berikan kado bahasa yang baik sasadu naon hesena betul Bu Kang sanajan akang tajir ku duit hayo wae ngasongan duit ka pamajikan naon rupa kahayangna dicumponan tapi akang kurang perhatian kanu jadi pamajikan bahasa goreng kanu jadi pamajikan tetep awewe mah nyeri betul Bu dengekeun tuh jadi mulit kabitis cek aing repe da aing ka ibu-ibu ngomongna oge betul Bu kudu dibejakeun rahasiana Pak Bu bejakeun tong rahasiana bejakeun moal nanaon moal bongkar wae bongkar dengekeun Pak kudu dibejakeun rahasiana ngumbah parabot kewajiban salaki ngapel kewajiban salaki nyeseh kewajiban salaki ngurus budak kewajiban salaki tapi buktina dipigawe ku saha dengekeun coba Bobo ngomong-ngomong kabeh Bu salaki nu gede adat anu gede ego ameh eraeun Bu siap gegero salaki ngepel nyosehan ngurus budak nyusuan bener loh Bunda termasuk menyusui secara hukum syariat tinggal di dina fikih Pak eta kewajiban salaki Pak nyusuan teh kewajiban salaki ngan kulantaran salaki mah teu bogaan cucu lah otomatis pamajikan anu nyusuan hikmana naon supaya lalaki sadar teu sakabeh lalaki teh bisa nyumponan hak nu jadi anak keukeuh didinya butuh peran anu jadi indung betul Bu gitu nyusuan kewajiban salaki mah bahkan namun ditinggali dina hukum fikih mah kudu aya kirang bara akang teh ngulikeun ka pamajikan nyusuan teh ieu mah pamajikan barang penta saeutik cabok pamajikan salah saeutik toyorkeun pamajikan salah saeutik tajong astagfirullahaladzim Pak ittaqullah Bapak siksieun ku Allah Pak istri Bapak bukan pembantu Pak betul Bu
itu ibu-ibu beladi tuh katempot katempot iya salaki aing isukan pasti ngejo iya dah tadi make ngomong jadi melit kabitis hampura awewe maku bapa boro-boro ditempeleng boro-boro ditoyorkeun boro-boro ditajong dibentak we teu cager saminggu panyeri hatena oge betul bu mata kerepe suami yang soleh adalah suami yang mampu menjaga perasaan istrinya betul bu mata oge repeh cek aing oge jadi mulit kabitis pak bapak ulah sombong di balik kesuksesan seorang suami pasti ada doa istri betul bu mata lamun bapak hayang loba sukses wayahna lobakeun istri naudzubillahi min amit mata oge repeh cicing bisi tamiang meuli kabitis deui eta bu ibu maafnya sakali deui ibu teu meunang barang penta kanu jadi salaki di luar batas kemampuan seorang suami begini loh pak ini ada kaitannya dengan halal haram nu dikhawatirkeun umi kieu lamun emak lamun ibu barang penta ka salaki teu ngukur kana kemampuan salaki sok paurna salaki saking kunyaah ka pamajikan deudeuh kanu jadi bojo terlalu cinta terhadap istri nepikeun katoh pati jiwa raga ti paparetot jeung ti babaranting kapikiran ngana hanya kalin teu mikiran halal jeung haram tungtungna demi kahayang pamajikan manehanana belaan nipu belaan ngarentenkeun belaan puak paok belaan judi belaan korupsi dampakna meunang nu dipikahayang ku pamajikanana padahal eta tina ladang nu diharamkeun ku Allah diasongkeun ka pamajikanana sanajan alus bungkeulekanana ibu maaf ibu sarua jeung diracun ku salaki ku barang anu diharamkeun ku Allah naudzubillahi min matak rek barang penta ka salaki ngukur heula mah hati-hatinya barang penta ka salaki ngukur heul salaki penghasilan 100.000 sapoe atuh ngukur barang penta teh atuh 100.000 ku dahar ge beak jeung jajan bener mah ieu mah akang hayang Fortuner lah setruk salakina naudzubillahi min nu kadua maaf bu omat amanah ti Arjuna ibu lamun saraki arek istirahat salaki arek kulem salaki arek bobo maaf ibu kulantaran capek ti isu keluk nepi ka sore kasap melaan hayang meunang keun halal jang napakah anak pamajikan maaf teu meunang ngomong anu matak ngabingungkeun komo nu matak nganyeri hate keun jadi salaki catet eta ibu ieu mah salaki arek sare ya Allah ya Robbana jeplak ngomong padu bae eta pangabutuh ti nepi ka jet dicaritakeun kabeh kuat salaki teh teu bisa molor diporom-porom teu bisa ku salakina da pugu geus nyeri hate badar teu Pak pindah ka tengah imah salakina teu daekeun peureum aya kuntung udud dina asbak geus koneng ge dicokot deui we bari kesel teh dikenyot eueuh haseupan pada pugu ge bapa mah poho teh disunut heula tadi da eta mah awak salaki teh ya Allah kuat nepi ka kuru ya Allah ieu maaf kanu kuru maaf papan kuru teh aya dua aya kuru ku panyakit aya kuru ku pikiran hampura hese diubaran kuruku pikiran mama maaf diubaran ka puskesmas terdekat teh cager dibawa ke klinik terdekat teh cager cager nama dibawa ke rumah sakit Serang ka kota ka ditu da pugu ge dironsen katingali hasil radiologi na ge meuni jelas aya gambar pamajikanana keur molotot ya Allah naudzubillahi min bu ibu hayang dibuka pintu rezeki ku Allah maaf lain Bang Emok solusi nama
hayang dibuka pintu rezeki ku Allah lain paharaman solusina naon atuh bahagiakeun salaki senangkan suami insyaallah Allah akan membuka pintu rezeki ibu. Ini serius bunda, maaf ibu ngabagjakeun salaki hampura dagukeun ibu teu kudu newo-newo, ibu teu kudu ngabodal gede ngabagjakeun suami, cukup minimal ibu memandang wajah suami dengan tatapan cinta dan kasih sayang. Rek boga duit rek teu boga duit, bunga nyempokeun ka senang ka salaki, cukup kebahagiaan buat suami bu. Betul pak? Dengekeun aja. Kalau dilihat dari sisi pahala bu, maaf ibu melihat wajah suami dengan tatapan cinta dan kasih sayang, maka pahalanya sama dengan melihat Ka'bah. Ningali Ka'bah teh matak morolok karena dosanya morolok, orang dia teh nyaho teh morolok nyaho rontok eta morolok bu ibu hayang ningali Ka'bah ke Arab Saudi minimal kudu boga duit 35 juta tajang ongkosna. Betul? Duit 35 juta teu boga atau nya ngaluarkeunana atuh ibu hayang nempok Ka'bah gampang. Balik maulid ibu masuk rumah lihat wajah suami dengan tatapan cinta dan kasih sayang, panggil sama ibu, labbaik Allahumma labbaik, lakan Ka'bah. Bahkan mencium kening seorang suami pahalanya sama dengan mencium hajar aswad bu. Nyium tarang salaki sarua jeung nyium hajar aswad, komo salakina nu hideung mah maaf anu hararideung bu ibu komo lamun ningali dina kitab Ukudolijen ibu sakali nyium tarang salaki maka jaminan ti Allah 70 dosa ibu-ibu dihampura. Sakali nyium 70 dosa sakali nyium 70 dosa sakali nyium. Lamun 2 kali 140 dosa. Matak ibu-ibu balik maulid hayang bersih tina dosa gampang. Ibu balik ti dia kecerokan tarang salaki lain hahaha amalkeun sok balik ti dia amalkeun ibu ngan kada ye ngaji salah denge awas bahaya ye ngaji salah denge matak picilakeun komo salakina tilok hadir ibu hayang ngamalkeun salaki teh nyahoan kana katerangan piomongeun eta teh mah atuh ibu balik ti dia pasti ngetrokan panto. Betul bu? Assalamualaikum Kang, bebek pulang Kang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dia geus ngajangkol karena pengajian ya. Amit-amit ya Allah ya Robana kasar-kasar teuing akang teu ngahargaan ka mamata tu hargaan. Kieu-kieu ge balik ngaji akang maulid. Tumban tumen dia eling. Amit-amit ya Allah boga salah kita kitu-kitu teuing coba lamun akang tadi ilu ngaji pasti da isukan teh ngejo. Emang naon kitu tadi dina pembahasanana sanu ceramahna Ki Arjuna Kang di mana Sukabumi naon cenah cek manehanana akang hayang nyaho kieu cenah Kang tapi hampurannya Kang bisi mama salah denge da mama ngaji tadi pojok Kang. Heuh kumaha kieu cenah Kang cek Ustad Arjuna sing saha pamajikan terus anu nyium tarang salakina ari kitu dengekeun heula atuh goblok aing ngomong astagfirullahaladzim sia ka salaki teh galak kitu geus kan atuh da Akang mah kabiasaan mama lamun ngomong teh sok dipotong sok atuh kumaha. Kieu cenah Kang ceki Arjuna sing saha pamajikan anu nyium tarang salakina maka pahalana teh sama dengan mencium Haji Ahmad. Atau dicabok ku salakina lah hajar aswad nah jadi Haji Ahmad.
awas salah denge bahaya. Hampura Kang Goroy lain Haji Ahmad Kang Hajar Aswad Kang Hajar Aswad malah ceki Arjuna teh cenah Kang kieu kumaha lamun mama sakali nyium tarang akang maka jaminan ti Allah 70 dosa mama nu dihampura sakali nyium eta teh Kang sakali nyium aing nyaho dia membalik maulid teh nyium tarang aing kitu nya ngomong amit-amit ya Allah najis astagfirullahaladzim dia kasalaki nyebut najis hampura Kang kalepasan jurig udah dia jurigna hampura tukang meuni kitu hampura jadi dia teh balik maulid teh arek nyium tarang aing eta ge lamun diizinan ku akang atuh da sanu teu hayang dihampura dosa sabaraha kali nyiumna akang masih ganu teu didenge mamah teh tadi ngocoblak sabaraha kali dengekeun atuh Kang sakali nyium wae geus 70 dosa mamah anu dihampura lamun 2 kali berarti 140 dosa kumaha meureun Kang lamun nyorok cok teureun maaf ibu lamun geus diizinan ku salaki jang geus tong loba tatanya di langsung amalkeun bae langsung bawa balik ti dieu praktek kieu tuh langsung baku tek beheung salakina palitekeun sirahna reketek langsung tinggali Ka'bahna maksud nama tinggali wajah geus tinggali Ka'bah tuluy cium Hajar Aswadna maksud nama cium tarangna nyium Hajar Aswad geus sembarangan ada bacaannya Bu di situ nyaho tulis tuh sarua da ieu ibadah tinggali bismillahi Allahu Akbar langsung cium blak tuh Insya Allah cek salaki ibu teh alhamdulillah ya Allah pamajikan kula balik mulu dan jadi edan naudzubillahimin hampura apa tadi ngaji serius bae ibu-ibu molotot teh tadi ka aing geus kieu mah nyengir deui bungah deui alhamdulillah Bu kadang-kadang ibu mah lain kalaka ngabagjakeun salaki lain ngabungakeun ka salaki bukti apa menurut survei kadang-kadang ibu-ibu mah dangdan soteh lamun arek ka kondangan bener Pak Bu arek ka kondangan mah dangdan bebeakan lipstik 3 jengkal make up 5 cm halis dikerok ganti ku sifat nepi ka jiga mad wajib mutasil eta panu ruguduk hujan gede ngangkatan pakaian balik deui ka imah halisna leungit di tempo-tempo percis tuyul dan bayu tersebedang dan rambut diri bonding di lempeng di benhur dicet tukang tengarti di benhur maupun di berman di ejoan konengan jahean cikuran kurupukan sambelan saeutik sebelah hulu ngaranna eta baju butut ganti kuno alus areka kondangan mah beda liwat ibu-ibu tengah poe meuni malanghir kang da pugu ge minyak nu meunang meuli akang eta dibeakeun langsung areka kondangan mah ya budak serius ngerti bae dia rok beres dandan habis-habisan keluar dari rumah hanya dipersembahkan untuk tukang ojek lieur tante uyuhan we salaki tegar oge sok rek teh pusing kumaha salaki sagala rupa rarangkeun meunang meuli salaki sekalipun dipangbelikeun ku ibu atawa duit nanu ibu tapi pan diizinan ku salaki giliran geus gining giliran geus geulis jang batur uyuhan salaki teh satruk oge giliran rek sarejeng salaki ya Allah boro-boro make baju mantes Pak ya Allah rek sarejeng salaki malen make baju gining daster bolong
anu cicilan sampai 2000 teh geuning si aja nyaho ya tukang kiri di tapan sok liwat make jalan ieu make mio hideung bari motor bari mawa resek hideung eta nyaho aing nyaho arek sare jeung salaki boro-boro panu aya ge kala make ieu teh geuningan Pak aduh autan atuh dicium ku salakina teh pait subuh-subuh salakina ngabudah anjir karacunan autan beulina naudzubillahi min percuma haji kau lakukan percuma zakat kau berikan kalau kau suka melawan suamimu yang kepayang aing mah nu tepuk tangan nyanyi di dia mah geus ya yang lagi tadi aing mah ampurakan tadi ngaji serius bae atuh reuy bae teu naon tunduh geus penting aya bae serius ka aing bisi dibaledog ke kurang dieu ada ya tadi ini belum diminum ini bios diinum heula bios ya Allah naon yang ngaranna di dieu astagfirullahaladzim ya Allah astagfirullahaladzim orang dia mah teu sopannya ka kiai teh ci atuh bahasa teh saring ulah kasar ngomong teh muni susu ka kiai mah sing lemes nenen maaf Pak mohon maaf ibu ini bukan bahasa vulgar bahasa lemes teh jauh ibu lamun rek nyusuan budak bahasa kabudak naon bahasa halusna nenen jadi lamun aya kiai ajengan ustad datang ka imah urang teu bisa mere bahasa nu ngeunah atuh bahasa teu bisa mere susu gunungeunah atuh bahasa sing ngeunaheun ajengan bade nginum teh manis bade cai kopi bade nenen ampura maaf aduh abah bapak kolot hapunten wilujeng nenen Bismillahirrahmanirrahim kiri wa amat aing kagok rek minum bisi kabesekan cicing alah nenen jahe mantap astagfirullahaladzim ieu dina mejah kula manggih keanehan Pak ieu tutup aqua mah botolna geuningan leutik model kieu tutup ciherang mah ieu bapong model kieu tapi tutup nenen menang buleut tengahna aya nu kieu anang tutup gelas aing mah tutup gelas anu eusina nenen buleut alus tengahna aya nu kieu ya ampun akang tadi serius bae ngaji tunuh bener teh astagfirullahaladzim baraya astagfirullahaladzim tareh duhur kedeung deui terus lanjut nyut moal capek moal serius moal capek saha nu capek kendai orang mah capek oge atuh dah ceramah tuh dibayar oh ngisin orang di mah ini parah ini aduh dibayar ceramah kang ulama ka dieu oge ikhlas hese amat nyebut etanya atuh kula bener atuh Abah Haji Hasan ukur kula ngaji di mana eta datang kadinya mun teu salah keur acara rajaban teh mun teu salah rajaban anu mana mah lain nu kamari lain nu itu cenah kiai jang mulut hareup geblek cai teh satahun satengah deui teh cenah teu kabagean bae dijadwalkeun aing kuat poho jadwal ka dieu sabaraha cenah Ki Arjuna bah entong ngomong kitu ieu mah ikhlas ulah ngomong gitu baik mah ikhlas karena Allah itu ulah ngomong gitu ulah
lain gitu kiai panitia kudu dimusyawarahkeun jeung warga cenah biasana sabaraha geus tong nanya nu kitu era ngajawab bisa jadi fitnah nya ge cek syariat meunang tapi da pan masyarakat mah teh nyawan bisi pajarkeun fitnah henteu ieu teh geus disiapkeun 20 juta siap teh oh siap aing ridho cenah abah geus ngomong kitu eta abah geus ngomong kitu eta kana kula eta abah panitia kaget cenah aing teu rumasa ngomong kitu ieu mah ngingetan we aing geus ente Kang ampura ya Allah akang tadi nu mancing dibayar eta mimiti nama ulah kitu Kang ieu mah ikhlas nu penting bapak jeung ibu datang ka dieu sararehat kabeh balik ti dieu meunang ilmu arjuna ka dieu sehat balik ti dieu meunang amal lah ka jadi amplop sih ieu mah teu biasa dibere amplop isina ge teu biasa saeutik aing era jadi ngomong-ngomong nu kieu we tungtungna ieu teh ulah kitu nu penting Arjuna doakeun we sing sehat sing panjang umur sing soleh beunghar dunia akhirat santrina sing maranfaat ilmu iya robal tak kitu amplop ngelakeun amplop kitu gede lohong udunana Arjuna ceramah kurang lebih 13 tahun nepi ka ayeuna bebet menan kula ti keur di pondok kene demi Allah pas selama saya ceramah can pernah ngahakan amplop Pak bener Bu can pernah matak teu butuh amplop aing butuh ge kana doa ceuk geus kana duit deui bae tungtungna wah ini parah ini kacau ini ulah kitu tuh Pak da geus puguh ieu atuh eta mah dibahas wae nu penting doakeun we kurang dieu da geus didoakeun mah geus pasti kula balik ti dieu bakal loba dulur aing mah kacau we tungtungna kembali ke lab nenen deui Umi wilujeng nenen we aduh aing ekala idak talapal balad ikhtalapal adat beda lemburna beda wilayahna beda kampungna kabiasaana sok beda tarkul adat adawah ningakeun kabiasaan sok jadi piomongan makana kula rek nanya heula di dieu pangajian sok biasana nepi ka jam baraha subuh emang abah serius can pernah akang emak kolot bapak kolot di dieu ngadenge sejarah ayat kiai paeh gara-gara ceramah lila teuing kabina-bina teuing eta teh sok tepi ka jam berapa di dia 11 jam 12 tilu 2 geus berarti rupina lanjut ke ieu Bapak kolot badai ka jambanna lah mangga Pak sak mangga lajeng kapal pangker aya toilet VIP apa toilet VIP Pak anu modalna diuk teh eta apa anu obehna tinggal mencet gitu cer gitu biasa we atuh mah urang simpulkeun ayeuna urang kaitkeun kana kacintaan urang ka Allah jeung ka Nabi Pak jangan jadi sieun tungtungna ieu pangajian urang simpulkeun dulu urang kaitkeun kana kacintaan urang ka Allah jeung ka Nabi saur Kangjeng Nabi manidahubballah wan nabi walam yantahi an maharimillah padawahu kilbun hartina manidahubballah barang siapa nu ngaku cinta ka Allah wan nabi jeung ka Kangjeng Nabi lamun bapak jeung ibu ditanya cinta ka Allah
Allah pastinya jawabna cinta. Cinta ka Rasulullah pastinya jawabna cinta. Matak nepi ka muludan, matak nepi ka daek iuran, udunan, ngorbankeun waktu, ngadengekeun pangajian maulid, daek ridho. Kenapa? Karena cinta ka Allah jeung cinta ka Rasul. Tapi walam yantahi an maharimillah, teureun-eureun migawe paharaman Allah, padakwahu kizbun, maka pengakuan cintana bohong-bohong jeung bohong. Ngaku cinta ka Allah, ngaku cinta ka Rasul, tapi teureun-eureun maksiat ka Allah, judi teureun, mabok oge, emok oge, ngomongkeun batur ge, maksiat ge. Maksiat teu daekeun eureun, mabok teu daekeun eureun, selot teu daekeun eureun, emok teu daekeun eureun, ngakuna mah cinta ka Nabi, ngakuna mah cinta ka Rasul, tapi teu eureun-eureun migawe maksiat ka Allah, pada'wahu kizbun, sarua jeung bohong ngaku cinta ka Allah jeung ka Rasul. Cek Rasul, man ahabbani kana ma'i fil jannah, nu cinta ka kami bakal asup ka surga, tapi buktikeun cintana. Bener tak cintana? Oh, teureun-eureun migawe paharaman Allah, berarti eta modal dus. Carita leutik Pak. Aya awewe geulis kawanti-wanti endah kabina-bina liwat hareupeun dua lalaki, anu dua teh hiji ngaran Misbah, nu hiji deui ngaranna Udin. Aya ngaran Udin? Nginyom Din. Liwat eta awewe geulis, eta nu dua lalaki teh Misbah jeung Udin. Celengkeung cek Udin ka Misbah. Mis kasaha? Ka Misbah. Mis cek saha? Cek Udin. Mis kasaha? Ka Misbah. Bisi dia teu nyaho eta awewe nu lewat nu geulis ka bogoh kula. Cek saha? Cek Udin. Misbah penasaran, disamperkeun eta ku Misbah ka eta awewe, lalu langsung nanya ta Misbah, "Neng, maaf," Misbah rek nanya, "Ari Neng kabogoh si Udin apa lain?" Eta jawaban awewe pasti dua, lamun teu ungeuk pasti gideug, betul? Betul. Lamun we eta si Neng ungeuk berarti cinta si Udin di aku, Udin katarima ku eta si Neng, bahagia untuk si Ud. Tapi lamun eta si Neng ngajawab gideug berarti cinta si Udin bertepuk sebelah tangan, teu ditarima cintana, nalangsa anu bakal karasa ku si Udin. Jelas? Paham? Artinya apa? Di dunia urang ngaku cinta ka Allah, di dunia urang ngaku cinta ka Rasulullah, tapi kumaha lamun engke di akhirat Allah jeung Rasulna teu ngaku cinta ka urang, teu narima kana cinta urang, nalangsa anu bakal karasa ku urang. Naudzubillahi min matak jauhan paharaman Gusti. Insya Pak ngomong bareng yuk buyu, yuk payu, sok tuturkan kula. Bismillahirrahmanirrahim. Kabeh ngomong, kudu ngomong ieu mah ulah anu teu ngomong. Bismillahirrahmanirrahim. Suksesna muludan, lain kuloba jamaah, lain kuloba berkat, lain ku ngundang penceramah jauh, tapi suksesna muludan balik maulid makin nambah rasa sieun urang ku Allah, makin nambah
rasa cinta urang ka Rasulullah. Nyasa opatan ngomong nauge aing mah. Eta muludan nu sukses. Mudah-mudahan ieu muludan sing disukseskeun ku Allah. Amin. Balik maulid nambah rasa sieun urang ku Allah. Amin. Sanajan ieu eusi ceramah aya seserianana aya guyonanana keun khutmah sofada makadar candak nu alusna ci are ka mana ieu teh? Ka mana? Can anyos aing ngomongna oge. Cokot nu goreng, cokot nu alus, pice nu goreng. Sebelum Arjuna turun dari panggung, Arjuna baru 4 bulan baru 4 minggu Pak, kurang leuwih eta ge 3 minggu leuwih lah. Kakarek wih ti Madinah, saya bawa kenang-kenangan oleh-oleh buat jamaah di sini. Coba santri bawa dia, tapi tingkah bagian oh jik arek balik mah balik bae jik. Ini ada oleh-oleh Pak, tapi ya bapak-bapak kebagian maunya ieu belah dia kebagian, ibu-ibu heula nya. Bapak-bapak balik jadi nangtung gitu eta kumaha teu pugu-pugu. Sok duduk dulu, makanya dengerin dulu nih. Ini ada kenang-kenangan. Ini asli Pak dari Madinah. Mudah-mudahan kaanggo. Hayang tante. Hayang apa tante? Oke, siap. Ini banyak. Tah kos kieu ieu. Kos kieu eupan ieu mah di dusan. Nah, ieu dibuka. Tapi jarona teh aya nu kieu, nu dina jero eta mah botolna botol anu original ti Madinah, Pak. Nah, ini hayang teh ya? Serius hayang? Oke, mana santri siap-siap ke disebar. Sok buru kumpul heula ka dieu lain jelap mana? Mengajar. Buru meh tereh dah. Bandungan heula. Sekaligus saya akan ngasih tahu cara makena, Pak. Cara pakai minyak wangi ala Rasulullah. Kukuler beda. Ini nanti akan semuanya akan saya bagi cara pakai minyak Rasul kieu, Pak. Tah di jerona aya nu kos kieu tah ieu tah. Halo? Kieu bah cara make minyak Kanjeng Nabi. Pertama maca bis. Saya kasih tahu dulu anu paling dipikasanan ku Nabi ayat 3. Nu kahiji thayyibun wawangian. Anu kadua anisa awewe. Maaf, ulah nyimpulkeun Rasul beuki ka awewe lain, tapi Rasulullah sangat menghargai wanit. Ieu mah karesep Rasul awewe cenah eta gila tah mata keranjang tah lalaki nu nyimpulkeun model kitu. Rasul menghargai wanit. Anu katilu Rasul ngarasa bungah dina nalika salat. Ngarasa bungah lamun keur salat eta Kanjeng Rasul. Nah, ieu cara make minyak wangi. Terus minyak wangi nu paling dipika cinta ku Rasul anu kahiji aud. Naon cenah Pak? Aud teh naon? Gaharu lamun bahasa di urang mah, tapi gaharuna nu asli. Anu kaduana miskul gozal. Naon cenah? Miskul gozal teh misik anu dijieun tina mencek lamun bahasa di urang mah bahasa Indonesia rusa atuh, rusa. Anu asli tapi Pak. Kula boga eta sagede kituna Pak 6 juta hargana. Sagede kieu doang. Eta menang meuli di Mekah kamari. Terus anu katiluna amber. Naon cenah? Amber. Eta amber dijieunna tina muntahan rusa Ibu. Tah ieu parfum Raudhah anu kukula rek dipake praktek. Raudhah aroma karpet Masjid Nabawi Pak. Ieu di jerona aya miskul gozal. Sanajan saeutik sunahna dapet seungitna ge meunang karena ieu mah aroma karpet Masjid Nabawi. Kieu pertama kieu tuluy disimpen dina panangan anu palih kanan. Kieu. Subhanallah. Seungit. Harayang. Aduh, saya yakin yang pernah ke Madinah kemudian pernah ke Raudhah, kula yakin pasti akan meneteskan air mata ketika mencium aroma wangi ini. Kenapa? Karena mengingatkan ketika berdoa di Raudhah, Pak. Sanggeus disimpen di dia tuluy gosokna lalaunan Bu. Kieu tah set dua lalawan sanes di kitu Pak ruksak aroma minyak wangi karena ieu non alkohol tuh asli. Geus ka dieu tuluy anu selanjutna anu kurang dioles naon al jabhah. Naon cenah? Naon jabhah teh artina? Tarang. Nah, ka dieu keun mata keuning urang sok ningali habaib di lain kana halis tapi kana tarang. Kunaon make tarang? Karena tarang atau jidak eta sok dipake sujud ka Gusti. Jadi para habaib make teh lain kana halis Pak tapi kana naon eta teh?
karena tarang sabab tarang sok dipake naon sujud ka Allah geus tarang kakarak dampal panangan geus dampal panangan name ka dieu tah. Subhanallah, jumaahan bade natepan kitu makena kecuali ibu make minyak nu aya alkoholan eta mah heueuh kos tadi eta mah heueuh gae aya nu kieu mah henteu. Subhanallah, hayang minyakna hayang cara makena kitunya nanti semuanya akan saya hayang bener serius semuanya akan saya bagikan dengan harga. Wah jualan cenah ieu mah. Enggak Bu, enggak. Saya enggak jualan Pak. Saya enggak jualan, saya cuma dagang. Oh sarwahnya? Enggak, saya jual per botol ini Pak. Ini dari Habib, ini bukan dari Madinah. Ini dari Habib As-Segaf. Saya jual Rp10.000 Pak. Tah lamun ieu nu asli ti Madinah anu bieu kukula dipake ieu 70 ribuan Pak. Kenapa Arjuna jualan? Kenapa Arjuna dagang? Arjuna nyen pondok can pernah nyen proposal, can pernah masangkeun rem tengah jalan. Kula ngikuti jejak Rasul bae. Rasul di samping berdakwah beliau berdagang. Karena dagang konsep orang Pasundan wantun galeh teu wantun ulah. Cakep eta konsep orang Pasundan. Bapak minat ngiluan rek wakaf ka pasantren, rek ngilu ngabantu ka pasantren, silahkan beli. Enggak minat ulah geuleuh, jangan jijik, jangan kecewa, ulah ceramah geus 2 jam leuwih. Ya atuh cuma beberapa menit saya mengajak kepada ibu dan bapak yang mau membantu pembangunan pondok pesantren kami, silahkan. Saya jual ini 70.000 dan yang ini 50.000 Pak. Ini aroma Hajar Aswad, Bakarat Rozi, ini Misik Bahri dan ini Od Al Amiri. Ibu-ibu teu meunang meuli Hajar Aswad jeung Od Al Amiri karena ima cocokna jeung bapak-bapak bisi taresep maksudna kukula di bejaan. Mareliu. Wah, teu ngadukung ka aing. Mareliu. Nah, baik ibu bapak jamaah yang dimuliakan Allah, rupina ti Arjuna sakieu dialap cekap pamugi ageng manfaatna khusus pikeun kula pribadi ta minyakna ta Mang Ajar silakan disebar, santri silakan disebar, cukup sakieu ti kula mugi-mugi ageng manfaatna leresna hadaming pandirobi sing jadi ilmu nu manfaat lepatna eta samata-mata kabodohan kakirangan kakilapan jisim kuring mugi ageng pangapunten. Wallahu yaqdi bihi bati wa firahli walana fi darajatil akhirah khudh ma safada makadar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.